Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah baina wa baina qaumina wa anta khairul fatihin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa jamila ya bani as-samawati ya dzal jalali wal ikram. Bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani bi rahmati sumatal nuzulu ila dzikrillah. Allahumma faqina wa faqina fiddin. Allahumma faqina wa faqina fiddin. Bi ni'mati hikmata wa ta'ila ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka hadzal jama' min husnil khatimah wa na'udzubika min syarril aqibah wa na'udzubika min su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah nu alhamdulillah, urang dina malam kesempatan ini sudah dipertemukan Allah lewat kajian-kajian tentang babakan tauhid. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita pemikiran secara rohaniah untuk bisa usul kepada Allah, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah dina malam kesempatan ini saya akan bahas tentang tongkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu masih kajian tentang masalah syariatullah bisa muncul tarekatullah. Kenapa harus berkata seperti itu? Dari syariatullah atau tarekatullah. Minggu kemarin kita bahas tentang yang bisa bersyariat itu tiada lain hanya Allah sendiri. Tapi manusia tak sadar, bahkan manusia sudah mengkaji babakan tarekat dan hakikat dan tak sadar di dalam hati mengatakan yang bersyariat itu adalah aku sendiri. Tak sadar itu berarti tingkatan kita seolah-olah sudah berhakikat dan makrifat, ternyata di dalam thariqah diaku-aku oleh diri sendiri, sedangkan di sisi Allah manusia itu sifat la haula wala quwata illa billah. Di dalam thariqah pun sama. Di dalam thariqah pun sama thariqatullah. Seolah-olah manusia yang sudah berthariqah itu sudah nepi nyampe kepada Allah. Apalagi kalau sudah dikenalkan, seolah-olah yang berthariqah itu adalah manusia.
Sedangkan manusia mempunyai sifat la haula wala quwata illa billah. Kita kehadirannya Allah lewat rasa. Kita selalu ada Allah karena Allah tidak kemana-mana. Nah, kita mengkaji daripada ilmu syariat dulu supaya kita paham yang dikarang oleh kitab Syekh Asnawi Bantan, kitab Safinatun Najah. Kita dengan thariqah menuju dalam ruhani, kita syariat secara jasmani. Padahal dari mulai syariatullah dan thariqatullah itu Allah sendiri. Nah, kita bahas tentang masalah di dalam kitab Safinah. Di dalam Safinah ini, dengan kasih sayangnya lewat para ulama-ulama, hakikat memang Allah sendiri yang telah menunjukkan kepada kita cuman lewat warasatul anbiya, warisan para nabi. Kitab Safinah, nah ini ngaji daripada syariat. Makanya dari kemarin kenapa fikih mulai ditunda dulu, karena belum nyampe ke sana. Nah, ini ngaji Islam. Dari manakah kita ngambil? Mulai dari al-ma'u, dari cai. Nah, Safinah, berapa baca Safinah? Coba ke hardina kumaha. Paslun ari hiji pasal. Balik tiga budak. Al-ma'u ari cai, qalilun ara cai saeutik, wa kasirun kadua cai loba. Al-qalilu ma dunal kulatain, ari cai saeutik kurang di 2 gula. Wal kashiru ari cai loba kultaini ya kultani 2 gula. Pak aksaro atau lebih loba. Al-qalilu ari cai sedikit yatan najasu sok jadi mutanajis biwuku'i najasati kusabab katibaan kunajis bihi terhadap air wa illa miyata goyar sanajan hanteu barobah. Ini ngaji syariat dan thariqatullah. Kita baca dari ayat Al-Qur'annya. Al-Qur'an di dalam surat Al-Baqarah ayat 36. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa may yudillu bihi ilal fasiqin. Ini ayat Al-Quran. Allah tak berhenti-henti menciptakan dari contoh supaya manusia bisa sadar kepada Allah. Arti daripada ayat itu, karena Allah tidak pernah berhenti daripada menciptakan contoh-contohnya. Kita artikan dulu secara Safinah, anu secara umum di pesantren atau diajar ngaji ke selama umur 6 tahun. Cai aya cai saeutik, aya cai loba. Cai saeutik nyaeta cai
ukuran kurang ti 20 contoh cai saember cai saeutik atanapi cai loba mah itu adalah ukuran ti 20 ukuran sakulahna nyaeta sasiku saparapat lebar bakna sasiku saparapat panjang kali lebar kali tinggi sasiku setengah. Ini anak kecil pun juga tahu. Mungkin karena selama diajar Sapinah maknanya seperti itu. Ya tanajasu ari cai saeutik sok jadi mutanajis bila mana kakenaan katibaan najis. Kembali. Jadi daripada syariat inilah kajian langsung ke Thariqatullah atau Hakikatullah. Setiap jalma rek ngalaksanakeun salat kudu boga wudu bari caina kudu ku cai ukuran cai saeutik aya cai loba. Lamun cai saeutik ketika urang wudu dikobok eta cai dina ember teu sah eta wuduna cai jadi mustamal. Ya, teu sah. Cai loba bisa wudu dikobok tapi eta cai bila mana geus dipake teu jadi mustamal karena cai loba. Ukuranana cai loba mah nyaeta nu disebutkeun sasiku saparapat jeung sasiku saparapat kali sasiku setengah tinggina. Itu ukuran cai. Sok pakai. Tapi di dalam kitab I'adatul Talibin menjelaskan silahkan. Itu diatur lagi ku ilmu fikih juga. Pendapat ayeuna ilmu fikih adalah banyak inilah tongkat Rasulullah rek menuju ke Allah, mulai dari wudunya sampai ke thariqahnya jalan. Nah, cai sedegan ari cai saeutik bila mana kapuragan ku najis maka eta cai jadi mutanajis. Teu sah berarti pakai wudu teu sah. Cai loba mah teu sah dipakai wudu sanajan kapuragan ku najis ida ilam yatagoyar kecuali lamun barobah rasa ambeuk jelas. Nah itu secara syariat urang wudu kudu seperti itu. Berarti setiap jalma wudu rek menghadap kepada siapa? Menghadap ke Allah. Lamun eta caina najis berarti dipakai wudu teu sah ka Gusti Allah. Lamun caina caingan sakulah dipakai wudu dikobok teu sah ka Gusti Allah. Teu sah. Ayeuna secara hakikatna apa itu cai? Nah, kusabab secara hakikat rekana cai itu adalah ilmu. Ilmu rek menuju ka Gusti Allah harus pakai ilmu. Karena cai harus membersihkan daripada najis. Najis kamari sudah dibahas. Najis secara syariat najis muhafafah, mutawasyithah, mughalladah. Ayeuna urang bahas cai heula. Insyaallah.
Ilmu lamun cai saeutik itu adalah ilmu syariat. Cai saeutik teh ilmu syariat anu dikonsumsina adalah ku jasmani. Ilmuna ilmu fikih. Awas. Ilmu fikih teh itu yang dikatakan ilmu kalau di dalam secara hakiki cai anu sedikit. Cai sedikit ketika melaksanakan bebersih rek menuju ka Gusti Allah teu sah. Ayeuna ilmu cuma boga ilmu syariat doang. Teu nyampe 2 kulah ilmu syariat jeung ilmu thariqah atau napi ilmu hakikat. Berarti itu ilmu cuma kur ilmu sarua jeung cai saeutik teu sah. Teu sah kumaha contona? Nah ieu dina ieu urang terangkeun na ieu. Al-qalilu yatanajasu bi buku najasah. Cai saeutik bisa jadi najis bila mana kapuragan ku najis. Contoh lamun ayeuna urang ngalah ilmu syariat. Ilmu fikih, ilmu sholatnya sudah lancar, ternyata di dalam hatinya kotor, datang najis, najisnya ujub, riya, takabur, hubur yasah, hubul mahmadah, diterima teu sholat. Diterima ku sabab ieu najis naon najis mutawasyithah. Najis mutawasyithah teh kudu dibersihan. Nah ieu ilmu urang. Matak lamun ilmu cuma ukur ilmu syariat wungkul masyaallah Rabbuna Karim. Ulama Allah menyuruh ngarangka ulama anu ngarangkana kitab Sabinah, ternyata Allah membuka berkehendak membukakan syariat. Nah ini kitab Sabinah nulungan cai saeutik urang karak bisa ngalaksanakeun komo lamun boga kebanggaan. Nah di dieu jalma ngalaksanakeun ahli kitab. Jalma bisa maca kitab, bisa maca fikih, bisa maca itu, bisa nerangkeun itu, bisa nerangkeun ini. Ternyata di dalam hatinya najis. Najisna najis mutawasyithah. Mana najis mutawasyithah? Itulah bangkai. Bangkai ketika dibawa ke Gusti Allah, badan kita ini tidak ada Allah, berarti muncul jenazah. Kalau jenazah itu bangkai, masa sih bangkai bisa usul ke Allah? Itulah keakuan. Masa bangkai bisa ngalaksanakeun sholat, masa bangke bisa ngalaksanakeun sodako, masa bangke bisa ngalaksanakeun wudu, masa bangke bisa ngalaksanakeun sholat. Itulah najis. Najis itu tanpa disadari merasa orang bisa ngaji, merasa orang pinter, merasa orang banyak jamaah, merasa itu teh najis. Matak najis ge aya 3, najis mutawasyithah, najis muhaffafah, mutawasyithah, najis mughalab. Mutawasyithah najis cikiih budak, najis mutawasyithah aya di pertengahan antara najis muhaffafah mughalladah adalah najis anjing jeung babi. Sok ayeuna urang contoh jelema rek ngalaksanakeun salat dina awak urang secara syariatna ieu aya bangke beurit atanapi bangke ayeuna cacak sah teh salatna. Teu sah salatna oge. Ayeuna urang ruhaniah ka Gusti Allah merasa urang nu bisa
sahma habitat a'maluhum ditolak tah amal eta ditolak ieu tina cai ilmu syariat mata cai kudu dua kulah cai leutik jeung cai gede ilmu syariat jeung ilmu tarikoh ilmu Islam dan jeung ilmu iman najis berarti Masya Allah ieu cai ngajelaskeun tina cai padahal kitab sapina tapi teu sadar jeung matak lamun ilmu ieu ilmu syariat contoh jelema banyak katipu padahal geus naon ngajina geus bisa geus ceramahna geus wah pokona ketika datang ilmu ilmu teu katingali nu teu katingali sedeket ilmu nu teu katingali bisa ayeuna contona masyaallah rabbunal karim lamun ilmu syariat ruhaniyahna can dibukakeun ku Gusti Allah ketika datang itu ruhna bersandar kana saliyat Allah berarti bersandar kana makhluk contohna lamun urang keur salat terus ayeuna samping aya najisan Ata nabi lamun keur salat terus ayeuna ditalikeun ieu sorban kana tai hayam. Sah teu salatna? Teu sah salatna oge. Masya Allah. Kenapa bisa di sini mengatakan tidak salat? Paling batakana kejalma ayeuna nu masih kene di sini paling lumpata karena mudah-mudahan dan semoga najis. Nah, ieu rek torikoh berarti torikoh teh aya di tengah di jalan. Mata kudu dikanyahokeun heula ilmu torikoh dina najisna. Yang bertorikoh itu seolah-olah urang mah anu geus torikoh. Waduh. Ayeuna mah urang sudah melakukan torikoh. Wah dikir tuh. Teu sadar yang bisa bertorikoh itu siapa? Yang bisa dikir itu siapa? Yang bisa nyareatan itu siapa? Yang bisa berDN itu siapa? Masih kene mau najis. Muncul keakuannya di situ. Mata kerek dibersihan daripada najisna. Sedengkeun ayeuna nurin ala nur cahaya daripada wudu cahaya ruhania. Cahaya ruhania ketika ayeuna dohirna dihantarkan untuk mengingat supaya ruhna bersih melakukan wudu. Terus wudu dohir berarti bebersih daripada mulai ayeuna niat, terus ayeuna ngusap muka, terus tangan, terus kaki. Ukuran cai sasiku sabaratan nih. Ukuran cai sasiku sabarabat. Sasiku sabarabat. Ilmu teh can kabeh nih baru segini.
Karak ilmu bisa lo sholat, karak ilmu bisa zakat, karak ilmu bisa puasa, karak ilmu bisa haji, ilmu bisa seperti itu, tapi ruhaniyahna masih kokotor. Nah, mata pertengahan itu adalah awsat, najis mutawasit atau set. Tadi dia bakal kenyaman papangin jeung setan. Papangin jeung setan. Ruhani agak papangin jeung setan. Akan melihat, akan merasakan di sini setan. Merasakan. Nah, kumaha merasakan setan. Nah, contoh ieu urang. Tanpa disadari. Padahal kurang ngaji sudah tingkatan. Tanpa disadari. Di dalam hati kita sudah melakukan bertoriko. Berarti itu penyakit ujub. Ari ujub tepatnya di mana? Di sini. Nah, ayana di pertengahan ku ayana di sini, itulah yang ujub itu adalah Bapangih teu. Bapangih teu. Eta setan. Nah, make bisa gitu. Inna saitana lakum aduwwum. Berarti mana? Ketika kita merasakan itu, yang bertorikoh, nih, yang bertorikoh itu aku itu. Mana sih? Teu bisa ayeuna urang bisa si eta setan. Tapi dirinya sendiri akan mengatakan seperti itu. Berarti tidak melihat orang lain, bakal melihat tukul ke bawah. Aku kalau begini, ya emang dia. Ripuh deui na syariatullah. Astagfirullah. Kamari mengenalkan jin. Nah, ya lewat ngaji disebut wasilun teh. Ini yang bertoriko. Karena najisna dikanyahokan. Najis naon ieu? Najis mutawasit. Mutawasito. Lamun geus najis mutawasito berarti di pertengahan. Yang selalu ngabisik yang di pertengahan keakuan ujub riya takabur, kata-kata batin dengan keakuannya diri sendiri, itulah busetan. Buset dua klieu kabatur ternyata diri kita ini. Masya Allah. Kadang-kadang jelema ku zaman kiwari, lamun manusia can sadar ke Allah, setan teh omong aya tapi tidak kelihatan. Kamari ngobrol jeung Mang Irman, urang keur live
Kerlep itu ningali ka urang teh ningali ka itu. Batur ningali ka urang kerlep, urang teh bisa ningal, tapi bisa merasakan dengan kehadirannya. Ternyata itu setan bisa mere duit, bisa balanya. Sadar teu babadinya kira. Nyoba penting, ya Allah, ieu teh geuning urang. Ternyata aya tapi bisa mere duit. Lamun urang can sadar, astagfirullah. Allah itu ayat, ternyata Allah tidak kelihatan. Allah memberikan rezeki. Batur bisa melihat, Allah melihat kepada kita tapi kita tidak bisa melihat. Allah memberikan rezeki kepada kita tapi Allah tidak kelihatan. Sadar teu gerak Mang Irman, nu balanya urang Kalimantan, syariatna urang Kalimantan. Katingali teh ku Mang Irman urang Kalimantan. Tapi eta urang Kalimantan bisa mere duit. Aneh teh, duit gaib. Rezeki urang geus ngaran. Padahal itu Allah sendiri akan memberikan rezeki. Wahai Pak Irman, sadarlah kau, aku ini melihatmu tapi engkau tidak melihat aku. Karena ku Allah sampaikan dibongkar innallaha la yastahi adriba. Teu sadar Mang Irmannya. Aku memberikan rezeki kepada engkau tapi akunya tidak kelihatan. Ternyata nu mere rezeki kakarak setan. Ternyata setan matak, lamun setan pasti dirayu, bener teh, akur teh. Ayeuna batur bisa ningali ka urang, ayeuna setan bisa ningali ka urang tah. Tapi urang henteu teu sadar teu bisa ditinggali ku setan mah teu eureun-eureun ngaganggu urang, tapi urang teu sadar teu rasa diganggu ku setan. Masya Allah. Tah ayeuna mah muncul akan sadar Mang Irman. Kamari mah rezeki ayeuna mah tinggalkan itu kan, ya Allah, tinggalinya Gusti Allah akan memberikan rezeki lewat live. Tapi ini teh memberikan rezeki tapi teu katingali Allah. Jelema teu katingali urang Kalimantan tapi komen gerecepin si aduh kayak jual dahdir teu laku. Nah, Allah berkehendak, ini aku, kata Allah. Ini aku membuka. Kenapa sekarang ini bisa usaha di belakang sabari tidur? Kenapa kita ini bisa sabari pun bisa usaha? Tapi kenapa sekarang diberikan apa? Oh, disebut nanti perhatian. Hei, pun cara eta mah urang usaha sabari sare cara mengaduh kerlang. Ini gak bahas ini, ya Allah. Ya anjeun ya aku rek mere rezeki ari anjeun kalahkeun molor. Sanajan keur molor ngait. Anjeun mah ti sopina oge dibere perhatian wayahna anjeun kudu nongkrong dina cermin HP.
Anjeun kudu nongkrong ka Allah. Ulah paedah genah-genah elah. Ayeuna mah sadar, oh ternyata sopi teh lain mere perhatian, Allah sendiri nu mere perhatian supaya ruhaniana sadar selalu. Ternyata lamun rezeki pantes banget jongjon oge sare tapi ngeut rezeki set. Tuh kanyahoan. Sesuai eta sesuai, enggak bakalan enggak. Karena Allah memberikan contoh supaya manusia disadarkan ku Gusti Allah. Ternyata alhamdulillah. Palbah tingkatan lain tiba heula teu ngabuka teh can waktuna. Kayak geus torekotullah baru. Kusabab naon ente manusiana loba atuhan teu sadar, padahal Allah sendiri, aku ada di hadapanmu, cuman matamu tidak bisa melihat, tapi hatimu merasakan nama yang muncul, nama-nama yang muncul, nama nafsu muncul, nama itu Masya Allah. Itulah yang dikatakan tentang masalah baru air sedikit. Matak cai saeutik mah ayeuna ilmu, ayeuna urang ngalaksanakeun ilmu syariat. Ketika urang puyeng pikiran kaitu ka dieu lemah ekonomi pasti lumpat ka jeung teuing kaitu ka dieu tungtuna di tangan dukun itu. Bisa mengatakan tukang dukun teh seperti bagaimana? Orang bisa nyebut ke orang ahli hikmah, misalkan kalau Allah belum dipahami, orang seperti itu bisa dukun. Baru sudah paham mengatakan dukun. Kalau belum paham, nggak boleh. Yang bisa mengatakan dukun kepada orang tersebut itu manusia yang sudah dipahami Gusti Allah. Model pesulap merah bisa selalu mengatakan dukun-dukun, cuman dia fakta, dia pun apa itu, kalau insya Allah akan ditegur oleh Allah seperti bagaimana lihatnya Gusti Allah, karena itu bisa dikatakan proses. Tidak bisa kita mengegas untuk melakukan seperti itu. Karena mungkin orang itu posisinya lagi berjalan mencari rezeki lewat itu yang selama ini kita jual. Karena besok atau lusa orang itu bisa kemungkinan ditaikkan Allah. Karena kami sendiri mantannya. Ternyata selama ini di jalan seperti itu, seperti ini, yang mengatakan dukun teh diri dibilang oleh orang lain dikatakan dukun ternyata marah. Kalau sekarang mengatakan dukun itu adalah aku sendiri, bahwa selama itu perjalanan di situ aku jadi dukun. Duduk malam. Nah ini muncul. Jadi dinapat baca kadek. Nah ketika ngalaksanakan ilmu fikih, tanyakan ke Mang Isep tentang fikih, ternyata ilmu dicampuran najis cai eta cai saeutik, ternyata dicampuran ku jadi najis. Bisa dipakai ngalaksanakan ke Allah tuh. Ternyata ka Allah na gelap terus. Naku sabab gelap terus, bisikan dalam batin ternyata iblis di dalam hati.
najisna, masya Allah. Geus nyaha jeung iblisna. Tah ayeuna geus dikenalkeun tah guru. Tah jeung iblis jeung setan. Encan iblis can dikenalkeun. Can. Ngan mah ka mana mau tunjuk ka batur. Padi dia ge moal mungkin ada nyebut itu ahli neraka nu mabok. Moal mungkin nyebut kitu. Iya ahli neraka. Tuh ahli neraka. Iya nu tilu jeung nu hiji. Nu tilu maka batur tuh ahli neraka. Padahal nu tilu na maka diri sendiri. Cing adukeun dua hiji jeung tilu. Awas ini kajian ruhaniah lewat gigih tongkat. Nah Kangjeng Rasul teh papenat jeung setan teh begitu. Maka urang tak setan mah torek. Naon setan torek? Kajauhan kan. Setan mah torek tapi setiap ngawangkung diperhatikan karena ucapan dinul haq arsala rasulahu bil huda, agama nu sebenarnya jalanul lurus teu daek ngadenge kanu kitu mah, tapi memperhatikeun teh kana kesalahan nana itu bila mana manusia datang ngaji teu hayang ngadengekeun mah karena embung kasinggung di dalam hati tapi memperhatikan kesalahan, mata cek setan bakal nyesat-nyesatkan Mang Dede. Geus diadu domba di dieu. Aduh, ibu euy. Ngaji di MBK marepo, ngawangkung lagi ripo aya. Ripo dicok-cok terus. Digauh benerna padahal urang teh geus soleh. Jelema teh katinggalin geus soleh, geus tawadu, geus sopan. Doa khusyuk. Panggih duh jeung setan. Mana duh setan? Masya Allah. Inilah Allah yang selalu kadang mangirman ayeuna mah urang mulai sadarnya. Sadar ka Gusti jelas teu eta kaharti teu Allah aya teu Allah mere rezeki teu tapi Allah teu katingali mata goyana ketika Allah ditah adan Allah memanggil adan wayan da usah ningali langsung ka Gusti Allah. Oh iya rezeki ti Allah teh geuningan. Lamun wae bahasi bahasa kata jalma can sadar mah itu berarti rezeki goib. Ternyata rezeki tidak goib. Ternyata ketemulah di situ. Dengan Allahnya pun ketemu yang memberikan rezeki, dengan setannya ketemu. Wujud tak Allahna. Setan wujud gak? Wujud juga. Berarti ada setan atau Gusti. Ketika orang can nepi kan itu berarti jadi setan. Masya Allah. Terus cai loba. Cai loba itu adalah cai ukuran 2 gula.
sasiku saparapat, sasiku saparapat, bahas ilmu adalah ilmu tauhid. Di mana disebut sasiku saparat nih? Siangnya ukuran iya siku ka dia nih kalbu ilmu iman tuh sasiku saparapat kesadarnya ukuran cai loba teh cai ukuran sasiku saparapat lebar sasiku saparapat jerona sasiku satengah. Di mana sasiku satengah jerona? Masya Allah. Dimulai di sasiku. Ilmu dalam hati, ilmu tauhid. Lamun geus datang kana muncul ilmu tauhid atanapi leuwih loba tinimbang ilmuna, maka bila mana al kasyiru ari cai loba layatan najasu hante jadi mutanajis biwuku ila idata goyaro. Sabina yang ngaji Sabina. Cai loba teu bisa jadi mutanajis bila mana katibaan ku najis kecuali barobah rupana ambeuna rasana. Ilmu tauhid teu bisa jadi robah bila mana manusia ngalaksanakeun bila mana manusia geus ngalaksanakeun ayeuna ilmu bertauhid contohna dikehendaki jamaah ini ketika ngalaksanakeun geus belajar daripada ilmu tauhid ketika ada keakuan di dalam dada ini najisnya maka itu keakuan sebentar akan dihilangkan lagi. Muncul daripada keilmuan apalagi sudah mengahadkan Allah, di situ akan muncul najis najis enteng. Ketika di dalam hati merasa ujub ria takabur hubur riasa cuma melintas di sini cukup ku bila mana ciki budak letik umur can 2 tahun karena karpet cukup ku manyurkeun cai cukup ku ngajalankeun ilmu eta ilmu tauhid ya Allah atau istighfar secara syariat itu cai loba. Ilmu tauhid ini luas, sangat luas. Contoh lautan, jika laut cai loba cai serati, jero benar. Itu cai loba, itulah ilmu tauhid. Muncul luas menggapai ke sana kemari ilmu tauhid. Masya Allah, ketika ilmu diangkat ku Allah, contohkan dulu secara syariat supaya paham, karena ini harus lamun ngadarengi kenunutan madu nunutan silahkan nunutan menang syariat
Sare. Ketika Allah nyorot kepada air laut, maka air laut akan diangkat. Ketika sudah diangkat, maka menjadi awan. Kalau sudah jadi awan, akan datang angin, menerpa, meniup angin dari atas terus sampai ke omong air laut. Kita diangkat oleh Allah ke atas, disorot oleh matahari. Sesudah disorot, menguap naik ke atas, langsung Allah menghembuskan, datanglah angin. Air dari laut jatuh di sini. Karena kalau sudah naik ke atas, kadar garamnya sudah menurun. Kadar garamnya sudah menurun. Jatuh diurang asin di air laut. Gak ada. Akan jadi lagi kepada air laut di proses Allah, yaitu contoh sekarang air laut jatuh di sini, diproses akan dikembali masuk dari dalam saringan bumi. Sesudah baringan saringan bumi masuk sepiteng, sesudah sepiteng langsung alir ke sana, yang ke sana. Berapa hari nyampe lagi ke laut? Akan asin lagi, sudah asin lagi, angkat lagi, jatuhkan lagi, terus sirkulasi. Bila mana manusia kalau sudah mendapatkan ilmu dari Allah, kalau dikehendaki Allah, sudah disorot, datang cahaya Allah, nurnya nur Allah, ilmunya ilmu hakikat. Situlah akan muncul cahaya Allah. Ketika sudah muncul cahaya Allah, maka disitulah manusia akan naik ke atas, naik ke Baitullah. Sesudah naik ke Baitullah, muncullah Zam-Zam. Kalau secara syarat jam-jam bro, manusia kalau sudah naik ke atas, maka datanglah muncul barokah. Letak lagi sebelum muncul barokah. Manusia kalau sudah ilmu bertauhid, sudah muncul dengan menjalankan, berjalannya dengan melaksanakan thariqah lewat zikir, lewat seperti apapun dia, maka akan diangkat oleh Allah dengan muncul cahayanya Allah. Maka di situ ketika mengeluarkan lewat mulut akan berbisa barokah. Bisa karomah, bisa barokatul karomah. Masya Allah. Tak ilmu tauhid untuk menghadap luas dalam, Masya Allah. Lah mata kuayahna di dia muncul tadi tongkatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika sudah ada di lautan, berarti kita ilmu tauhid wayahna harus pakai tawasul wasilun ka Nabiullah Nuh alaihi, pakai perahu. Nah, ayeuna geus dianggap lamun jami ruhani anak sudah aktif, ini sudah jadi perahu badan ini. Perahu kemana kita berdayung? Malam Jumat berdayung, nyelah mot. Kamana rek ngaji KMBK itu teh berdayung. Make sepeda aya anu berdayungna teh telat, sia teh mah da ku senok sia teh mengadayungna.
telat cenah ngadayu parahu geus ngong-ngongan oge gitu haye idit haye ke cara senok aya nu didayu aya ku motor budda setar ini malam Jumat belum Jumat siap maghrib salah cius motor kanyawan dah tenyinggung ieu mah da faktana lamun masih kena kasinggung berarti can jadi parah tapi wasilah ka Nabi Nuh itu adalah tawasul teh ini ada yang urang marek cocolek ada yang kena naon hesek ngalaan ieu cang-canganana sabab perahu teh dicang-cang baning ku pageuh eta nyangcang tamangna nalikeunna terlalu banget teuing ngalaan tali eta menikah hese batur geus ka mana ieu masih kene ngalaan tali ari urang baning ku tarik ieu meungkeut eruh kana sesuatu ketika rek diudar itu dayong tong bageut teuing lamun tong banget teuing geus ruh ieu lamun secara fisik silahkan bekerja maksimal mungkin ngan ruh hati tong diikat terlalu bisi tong umur kaburu be itu nyata mun kieu bade nyata ngan lamun masih kene babakan syarat pasti kasinggung ieu mah nganyatakeun seperti nah disebutkeun ilmu tauhid luas teh nama tak berarti orang tong haji syariat cai sakulah lamun cai sakulah mah teu bisa dipake babarasi ka Gusti Allah kalau secara pribadi ya bisa disiu diatur kalau pikir silahkan aya ilmu Syafi'i Imam Syafi'i lamun urang geus nyampe kana najis na palbah dia geus kana najis mukhafafah alhamdulillah tapi ternyata masih kena najis mutawasito najis masih kena najis kotoran jelema najis ciki nah mata di dalam tubuh manusia masih dicontohkan ku Gusti Allah aya keneh cai kencing aya keneh kotoran sedangkan Allah itu memberikan contoh kotoranmu tidak akan kelihatan tapi ketika kelihatan akan muncul rasa aroma tak sedap kencingmu tidak akan kelihatan di dalam perutmu tapi ketika air kencing dikeluarkan walaupun sudah kering akan bau tak sedap dosamu di dalam dada tidak akan kelihatan tidak akan tapi merasakan ketika Allah ngaluarkeun dosamu ngabungkar bangker ngabukakeun aib maka manusia akan jatuh leuwih di kotoran jatuh
Cik namun ku Allah dibukakeun ayeuna lamun bau hitut atanapi bau hangsir atanapi bau BAB cuma di WC bungkul lain di WC kan ayeuna dina perut urang ciki aya kotoran aya kaameu teu gak bakalan matang disemprot busok vanila parfum karena bisi bau. Tapi ketika dikeluarkan kotoran di WC cuma bau wesa-wesa. Coba kalau Allah berkehendak ngaluarkeun air buruk. Di mana bau? Sakampung bau. Jamaah ditakokkan seandainya kami ini melakukan dosa terus masa lalu dilakukan dosa terus dibukakan ku Allah arek moal datang pangna teu datangnya pasti muntang kana irung bararau arek moal datang akibat bang ayeuna jelema lamun di WC aya tai kotoran misalkan ayeuna arek moal di WC coba akibat bau matak manusia kudu sadar benar-benar ini Imam Athaillah menjelaskan di dalam kitab Hikam akan bau najis nah itu nu disebutkan najis kotoran dosa matak sok jelema ngalaksanakeun boga dosa lamun urang sok aja ada perasaan kayaknya urang geus tobat biasa baheula dulu bisa dosa terus urang geus tobat terus geus getol aya teh dina hate ngamising merasa urang bersih aya berasa mata sok mulai wegah didinya suga eta mah da urang geus bersih masyaallah lah muncul urang teh kakarak dibanggakeun ribaratna ku jelema lamun manusia ayeuna secara ngalaksanakeun dibanggakeun ku orang sangat bodoh bangga teh dikarak orang bodoh coba tak muncul tak wayahna disebutkan ilmu tauhid ini adalah lautan diproses Allah ketika ayeuna urang sudah muncul dalam hati ruhaniyah cahaya-cahaya Allah berarti akan naik ke atas model air hujan ketika Allah akan dikembalikan lagi kembalikan seperti semula lagi seandainya udah muncul lu tadi nama tenerak di kadek atau fitur bisa itu bisa ini ternyata jadi tawar dari secara jasmani ruhaniyah sudah tak mau tadi orang bisa melihat begitu ternyata Allah dibuka tutupan disembunyikan wahai hamba-hambaku sekarang kau sembunyi di sini sekarang kau sembunyi di sana sekarang kau sembunyi di situ ketika ada yang mengetahui kau akan kupanggil pantesan wali-wali Allah ketika sudah tahu yang sebenarnya akan mohon ke Allah ya Allah panggil aku dipanggil pindah tempat bisa ke Maluku bisa ke Kalimantan Rahmang Irman mungkin bisa aya di
antete. Itu najis mughalah, najis. Najis mukhafafah, najis yang di surga, najis bayi, najis kecil, berarti ruhna sudah kembali ke bayi. Inilah bayi hakikat. Assalamualaikum, masya Allah, Rabbuna Karim. Kurang milarian bayi hakikat numaha sampai ketika buka dalam kitab, masya Allah Gusti, petunjukkan bayi hakikat itu bagaimana. Mohon Gusti tunjukkan sampai kejadian bayi hakikat. Milarian dina kitab cukup majukan cari bayi hakikat. Masya Allah, teka pangimpan. Cari tongkat Nabi Musa, cari tongkat Nabi Isa, cari tongkat Kanjeng Rasul, cari perahu terus siang malam kesana kemari mencari, teka pangi-pangi. Masya Allah. Nah ini ternyata geningan tongkat Kanjeng Rasul teh aya dina kitab Sabina. Padahal tiba heula geus ngaji masantren ti mulai umur 5 tahun. Umur 6 tahun geus mulai diajar ku kersana guru ngadidik cara praktek sholat terapa itu ya. Ternyata di situ tongkat Kanjeng Rasul itu ternyata ada di dalam kitab Sabina. Lihatlah kau ke bawah, membuka kitab Sabina, ternyata Allah ngabukakeunnya ini. Jika engkau ingin untuk bertemu jeung setan, silahkan kau datang ke sana. Jika engkau ingin bertemu dengan jin, silahkan datang ke sana. Jika engkau ingin bertemu dengan iblis, silahkan ke sana. Jika engkau ingin bertemu dengan Allah, silahkan ke sana. Waktu menjawab. Jika engkau ingin mendatangkan rezeki dari Allah, silahkan lain. Ternyata lewat lab itu Allah memberikan contoh. Aku datang memberi rezeki. Masya. Bagaimana hukumnya? Bila mana manusia kade aya rezeki setan, rezeki ti Allah. Ege jawablah sorangan lah. Jawab. Mun can sadar, oh kieu lamun geus sadar. Pasti aja jawab. Matak lamun geus disadar. Oh, berarti lamun sadar. Eueuhkeun urang. Matak aya anak kudu sadar ka Gusti Allah, diarahkeun. Terus silakan. Insyaallah akan jadi barokah, muncul deui barokah. Bila mana geus muncul barokah, pamajikan tenang, nyaman, samping kabeuli, beas kabeuli, empal jempol kabeuli. Itu datang ti Allah rezeki barokah. Lamun teu sadar mah akan melintas daripada rezeki gaib sabari sarigi menang duit tidak. Itulah gua gaji but ting ti saha ieu wa geus ka Gunung Karang dengan bukan. Itu kenyawan. Silakan terserah.
Nu penting nama sadar ka Gusti Allah. Akan muncul itu ningkat deui. Caca kamari urang rezeki seperti ini masih belum sadar geus muncul komo. Wah bikin wah. Cacak urang teu sadar masih kena rezeki gaib duit muka ternyata geus alhamdulillah ayeuna lamun geus sadar mana teu ingin releks sanajan sabari peureum kitu doh. Ilmu tauhid luas berarti dua kulah. Satu cai setik, dua cai loba. Cai loba adalah cai lautan, adalah ilmu tauhid. Matak dina palbah ilmu tauhid banyak lautna. Manakah lautna? Wahai hamba-hambaku, wahai murid-muridku, wahai jamaah-jamaahku, wahai makhlukku, kata Allah. Ketika engkau di laut, menyelam di laut, di situ banyak ikan. Ikan silahkan kau makan. Wah, mantap. Silahkan ikan di lautan. Silahkan nyelam dulu. Nyelam. Allah akan membukakan. Di dalam ayat ilmu tauhid ini ternyata ikan ngumpul semuanya. Ayo ikan gurame, ayo ikan lele, ayo ikan paus. Ternyata wahai hambaku di sini rezeki. Inilah Allah ngabukakeun ilmu tauhid, rezeki silahkan sadar dulu. Kalau sudah sadar dulu, wahai ketika inginan nafsu keinginan akan disiapin Allah di ilmu ini, ikan-ikan ini yang kita harus santap. Hiduplah ikan itu cuma ukur lewat air. Manusia yang hidup itu adalah dengan ilmu air. Disitulah dengan keyakinan ke Allah ternyata diuk dina kursi oge bisa ngahasil. Itu Mang Irman sudah kabuka ke Mang Irman tak alhamdulillah kakarak sadar ayeuna. Itu rezeki. Silakan. Yang kan itu sadar. Di sini rezeki barang nih, menang paus nih. Gurame aya. Harek teri lumayan Ai teri atuh ya itu lamun cara eta mah jelema ngalaksanakeun ngubaran anu kecaboron. Anu nyeri huntu. Anu arara teu kanyu. Teu teri we. Di lautan berarti apa itu hayang naon atuh hayang lauk paus jaring gasing alus. Silahkan nyelam nyayap terus dengan ilmu tauhid terus. Silahkan tuhur lauk kelende. Lauk besar silahkan alam. Silahkan alam. Silahkan. Itu contoh, hei. Berarti di laut tidak akan habis. Coba dikulah Bang Isep. Kulah sapetak oke dibedah ke situ biak jeung leutik-leutikna. Dicakar henteu mah. Sok. Matak ayeuna mah ngan kudu salaladar, secepatna sadar, silahkan jaring. Jaring, karapan jaringna. Nu gede badan nu leutik oge beun. Anu nyeri huntu anu ngajak bisnis oge pasti datang. Lauk paus naon ngajak bisnis tama. Ngajak bisnis naon? Lauk paus ye. Tongkol. Anu tah ngajual tanah naon tah? Bisnis tongkol teh mah. Ya 2,5%, 2,5 kiloan. So, silakan jari. Ngan awas sadar. Silakan sadar.
Sigana di ditu lamun di ditu kadeh can dibukakeun nitah kadinya berarti nitah kana ngedorong hawa nafsu. Tapi sekarang mah harus sadar ini silahkan jaring karena di lautan banyak ikan. Allah geus ngabukakeun. Silahkan jaring. Ngan kada teu sadar. Tapi urang mangan beurang tekan ukur burina teh dagang naon sia? Dagang kotor kucing. Naon kotor kucing teh? Otak-otaknya. Tetap dagang kotor kucing.